lamun hirup puntang keneh kana duit atau di mana Allahus somadna gitu ya guys. Nah, kul huwallahu ahad Allahus somad. Justru urang teh pangna di pasantrenkeun teh hayang sina merasakan bahwa Allah itu hadir. Allah janji urang teh maca Fatihah teh tiap poe keur salat alhamdulillahirabbil alamin. Naon ari rabbil alamin teh? Ari rabbil alamin teh kan Allah nu ngurus urang. Eta teh janji ti Allah. Alhamdu ari sadaya puji lillahi milik rabbil alamina. Allah teh nu ngurus sakabeh alam, lain urang wungkul. Lain naon cenah? Sireum nu ngarayap dirizkian wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ayat teh lain dibaca wungkul tapi kudu ditapakuran, kudu dileunyepan. Pertama Allah ngenalkeun dirina ka urang di alam ruh, bahasana ge alastu bi rabbikum. Padahal ngaran Allah teh seueur, aya ilah, aya Rahman, aya Rahim, 99 asmaul husna. Tapi kunaon Allah ngabahasakeun alastu bi rabbikum, henteu alastu bi ilahikum, henteu alastu bi rahmanikum, seolah-olah jaminan ka urang, yeuh maneh tong salempang ketika rek lahir ka dunia, urang nu bakal ngurus anjeun. Mantak jangan bersandar kepada uang, tong bingung ku masalah dana, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Eta kuncina. Wani ngobrol kitu teh geus kaalaman abdi mah. Tidinya teh ngahuleung, meureun euy di lembur batur mah kudu usaha ceuk itu. Tidak punya pengalaman usaha da sarua, sok santri mah kabeh ge pang bingung-bingungna santri karek mukim, pengalaman usaha teh boga, beban hirup sarua jeung batur. Benar teh? Nah, di sanalah Allah hayang mere pesan ke urang, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Terus ada hiji pesan yeuh ka alumni, ulah standar sukses kita bukan ekonomi. Lamun urang standar suksesna ekonomi berarti urang lain nurutan Rasul, nurutan Korun jeung Firaun. Benar teh? Ari Rasul standar suksesna ekonomi henteu lain gitu kan. Nah, khairun nas anfa'uhum linnas. Standar sukses ke orang adalah bagaimana sebesar apa kita memberi manfaat untuk orang, itulah orang sukses. Loba harta ari teu napak maka batur, teu manfaat mah jeung batur jang naon.